Heuh, aing teh menang-menang wae teh kan kalapar ieu mah. Jangan kadahar anu teh. Ayo atuh ah. Lapar anjing. Menang bang anjing. Eh, jangan kadaharan ka mana ya, lewat. Ayo ini si anu ah. Wih, itu kan itu. Eh, Bapak itu mau tuh. kena ketinggali tuh. Ayo ayo ah. Ayo, Yuk. kan tuh, ayo. Kacang panjang, Bos. Ayo ah. Rara teh. Heeh, rara dah. Kan menyolong itu dosa, tidak boleh. Baik, anjing. An, nuju lagi naon kamu? Ah, biasa ngajual ya. Eh. Ngajual naon? Yang jamu mong maneh. Mau dong. Ngelakeun lah. Ngelak deh. Bisa deket berarti. Beke nuju lagi lapar ini teh. Hah? Aci ya. Aci ke urang. Wah, an nyamun oge. Leutik ya bae. Bae. Deh, goblok sama. Bisa dewek sama. Tekan dah goblok. Ih, anjing sia. Sengalan leutik deh kah. Beke eueuhan. Eh, bae lah dek ge lah. Eh, pak. Tangan buka buru ah. Jon aya anu jamu teh. Eueuhan jamu nage. Perentil kene kok sigi kanyut. Ih, jadi bogana deh kah. Jon dek kaca ieu lah heuh. Oh, kene kene. Yeuh dek ah. Buan teh alus sih euy. Cukutna loba. Nah lah. Domba mah yeuh ngaregeun. Ih. Itu saha jika anu nekan tangkal jambu dewek tah. Sapoerkeun godek tah. Bok sia Jon, beunang ke penuh bogana sia. Beunang sia carekan tah yo. Eh sia. Nekan tangkal jambu dewek sia nyolongnya bebal. Kita saha sia teh? Wanita mana tadi eh sok rame. Ah, sarojok dewek sia. Mantong sia kehen. Eh, Mang. Aduh, Tangkal jambu dewek sia. Enggak, Mang. Kita saha sih, Bang? Hah? Enggak, eh. Enggak, aku mah bohong. Mantong sia kehen. Anjing. Ya sia bebal turun. Buatan sia ku dewek. Oh, Mang, ampun, ampun, rek turun ya, ge, rek. Oh, Mang, ampun, ampun, eh. Oh, sia bebal menang teh jamuna. Henteu. Eh, pakai menang di hampura aku dewek. Oh, sia bisa kali-kali deui. Oh, ampun, Mang. Eh, buru sih bebal sia. Oh, deket genahan beres ngobrol euy. Anjing, goblok ngeren dewek. Saretan emang ya, baturan itu gak ada yang solid anjing biang. Deka bobol kunyuk eta deka. Untung dewek teh dicak aku bawa tah. Jika rihan nipeng ka dewek di anjing itu dah goblok. Geuh eta. Si anu modal deka. Ih, sia si Hendy anu timbung dewek ah. Eh, aduh. Tapi sia Hendy ka mana, kehet? Ngalun dewek si anjing eh. Ande kecil dewek modal. Eh, heueuh poho tadi sia geus izin nya ka dewek. Heuh ah, antar neangan si Ian. Goblok eta nipeng ka dewek teh beunah. Heuh ah. Ih, anjir si Jon. Itu geuning manusia teh goblok. Mana? Tuh. Tewak, tewak, tewak. Geunah kumaha ka nyewet. Kacamurkeun, ayo kacamurkeun, kacamurkeun. Anjing, anjing. Iya, anjing. Hiji, Dua, tilu. tilu. Eh, Ah, goblok. Makan anjir. Aduh, deka beunang. Maaf, anjing.